Bismillahirrahmanirrahim. Wala yakhfa sareng henteu samar. Naon ma perkara fidalika dina itu nu parantos ditutur. Naon isra'u ijabatika ta eta. Tolab taminhu isra'a ijabatika ta kadinya. Fidalika min su'il adabi tina goreng adab-adaban ka Allah. Jadi anjeun minta ka Allah buru-buru diijabah teh eta teh su'ul adab ngarurusuh mesti buru-buru geura turunkeun nu dipenta ku abdi teh eta teh su'ul adab. Wa aidon deui mutalabatuka ari nyuprina anjeun lahu ka Allah bil ijabati kana ijabah eta dalilun ciri ala annaka kana sanyana anjeun eta da'ata ngadua anjeun litijabin karana ijabah ti du'aika dina doa anjeun. Aya kunu mangka kabuktian non doa uka doa anjeun eta ligordin karana pasejaan. Masih kene ngabahas hikmah anu ka 106. Dina awal hikmah bahasa Kiai Musoni kieu ye. Latu talib robaka lita akhuri matlabika kal agrodi dunyawiyati anjen ulah nyupri ulah menta ka pangeran anjen kana ijabah karana ngadua anjen tedaik diijabah nu dipenta nama rek bangsa dunia, rek bangsa akhirat. Karena kalau khusus yati al-dohiriyat. Itu mah. Matolab tahu minhu batinan kana. Kalau khusus yati al-dohiriyat. Nah gitu. Nu dipenta nama rek urusan dunia, rek urusan akhirat. Anjen ulah menta ka Allah. Karena ijabah gara-gara Allah tedekeun ngijabah. Maka dawuhan sapalihna ahli Allah lamun ngadua condong hate kana ijabah maka eta ngadua bari cacat ubudiah aduan. Jadi lamun urang ngadua hayang diijabah teh cacat ubudiah. Jadi ulah hayangnya ada Allah mah teu bisa didorong-dorong ku hayang. Kudu hayang sia teh ye, ngara Allah mere, moal beurang didorong Allah mah. Emot Allah kasipatan ku sifat sakahoyongna, cing emot ka. Makna iradah teh Allah ngayakeun jeung ngeuweukeun sakabeh perkara mungkin. Sakahoyong Allah, moal anu ngadorong ka Allah, doa anjeun, kahayang anjeun, kekeuh anjeun, Allah mah tetep bae ngayakeun jeung ngeuweukeun mah makhlukot sakahoyong Allah. Jadi teu guna urang sanajan menta buru-buru ijabah geusi. Teu guna. Allah mah moal beunang dipaksa moal. Walakin talib nafsaka bita'akhuri adabika. Tapi anjeun kudu nyupri teh kana diri anjeun. Kusab naon mundurna adab-adaban anjeun. Maksudna kumaha? Mun ngadua teu daek ijabah, ulah nagih ka Allah mending tagih diri anjeun maneh can husnul adab nu matak diri ijabah ku Allah. Diri urang anu kudu ditagih ku urang. Lain nagih ka Allah. Allah mah beunang ditagih-tagih. Ari jama asok beunang dipaksa. Oh, so.
budak minta duit mali bere tadi nama aing kembali motor kurang lantaran ceuri kepaksa dibere. Jadi urang mah kepaksa ku budak ceuri kepaksa urang. Allah mah bisa dipaksa ente. Jadi kesimpulanna lamun ngadoa sih ikhlas. Gitu. Bersih tina nyarane ka makhluk, tina bogohan boga tujuan ka makhluk. Itu hartina ikhlas teh bersih. Teu boga tujuan kasalian Allah. Bersih tina boga keyakinan nyarane ka makhluk. Eta no matak tuluyna di dia ya. Wala yakhfa ma fi dalika min su'il adab. Jadi itu samar deui bisa diartikeun jalma anu menta buru-buru ijabah teh goreng adab-adaban ka Allah itu. Eta teu kenal Allah, mun kenal Allah mah Allah teu bisa dipaksa, moal ngaburu-buru ka Allah teh kan. Jadi jalma hayang buru-buru diijabah doa teh teu kenal Allah, teu makrifat ka Allah. Mun makrifat moal mah ngaburu-buru ka Allah. Moal nagih ka Allah, da Allah mah kasifatan bisa kahoyongna. Pan geus leuwih taeuleuh lah ku urang ditekadkeun bahwa dan Allah kasifatan ku irodah. Jadi gagal ngamarifatkeun sifat irodah nyangka Allah bisa dipaksa. Padahal Allah irodah. Kasifatanna irodah teh sakahoyongna. Hebatna teknik makhluk. Kayengna nu boga kahayang, keukeuhna nu menta. Jeung sajabana kabeh teu ngajurung laku ka Allah. Allah mah migawe sakahoyong Allah. Atuh kumaha urang mun ngadua? Niatkeun ku urang li idharil ubudiyah. Ibadah we Gusti abdi mah ku ngadua. Teu nyangka Gusti mah mere ka abdi matak menta ge. Da abdi teu menta ge Gusti mah mere. Urang kungsi minta ceuli bade toh keur memeh lahir. Bapana ge teu kungsi minta diceulian budak. Ahli goplah mah poho mah ngahiji jeung pamajikan poho ka Allah. Budak rek lahir poho ka Allah nih. Tapi budak ku Allah dicepilan, disampeanan, dipananganan. Sabab Allah ngarti ieu budak bakal butuh suku, buku tuh leungeun di manangke geus hirup. Di mana geus gede butuh, keur leutik mah teu butuh suku ge ada di ais ku indungna. Tapi sugan cek Allah dia mah da can butuh, mending ulah disukuan engke bae bisa kira-kira butuh syukuran Allah. Memang butuh Allah geus mere, sabab Allah paham kana akibatul umur. Ulah nyangka bodoh ka Allah teh kan. Lamun urang henteu nyangka bodoh ka Allah na ngadua tafwid. Tafwid teh pasrah. Kunaon mun tabenghar lain nyangka Allah bisa dipaksa. Ya mah ibadah we ku minta beunghar. Sabab nekadkeun dat Allah beunghar, minta beunghar kana beunghar. Minta beunghar kana fakir mere moal kan. Hayang beunghar mintana ka tali Roma, moal mere teu bisa kebeungharkeun. Allah nu maha beunghar. Urang yang jadi orang hebat, maka kudu paham orang hebat kan. Namun urang teu nyaho orang hebat, hayang jadi orang hebat. Engke nenggan guru salah. Orang anu teu hebat. Jadi hebat moal. Moal. Seueur orang hebat teh kan. Kudu paham orang hebat. Urang arek berguru ka mana? Ka orang hebat. Ari guru hebat teh guru nu mana? Guru nu mursyid, eta hebat. Nu teu mursyid guru teu hebat. Maka jalma ayan boga guru tapi teu jadi orang hebat gara-gara guruna teu hebat ka. Hebat mah guru mursyid. Guru mursyid mah salapan sifatna ge, sholihin, nasihin, arifin bisyari'ah, salikin di toriko, daikin lil hakikat, kamilil akli, hasani siasati, wasi isodri, arifin bitabak kotinas. Lamun lain mursyid bisa moal dah, anu salapan ayah. Kakaran uka hiji gigi seragrag.
pinter ngaji nama ngan rampus karena dosa lain mursyid datang ingat kan soleh mursyid itu soleh mas semangat ibadah sieun ku dosa ari iya jalma pinter sebut dosa lain mursyid tong dijeun guru ingat kan cium kuring ngaos desa beberapa pangaosan lamun hayang jadi jalma hebat ulah salah lima milih kaiji tong salah milih guru. Oh, salah milih guru, cilaka ka bawa ku guru. Guru sesat di guruan. Milu sesat urang sasat. Lamun boga guru sesat, sarua jeung urang boga mobil di supiran ku jalma teu bisa nyupiran. Engke ka rumah sakit bareng. Bener. Wis bugu tuh bisa nyupir, kita nyupiran. Eji ulah salah milih guru. Kedua ulah salah milih mitoha. Waduh, salah milih. Ganti wae, ulah diganti budak ceuringe. Diganti mitoha, ajak ngaji mitoha ke guru mursyid ku urang. Pak, ngaji ke mana ngapinya? Itu sebab lamun mitoha ya, salah milih guru, wah, ya bahaya kerulan. Ulah salah milih mitoha. Namun salah, geus kagok boga budak, ajakan ngaji ka guru mursyid. Ngaji ka guru mursyid manut teh hebat ge jadi hebat. Hatimul asom jalma loba dosa. Cik sapalina hikaya. Ngaji ka ulama ahli tasawuf, mursyid maqamna jadi waliullah. Jalma loba dosa ngaji ka guru mursyid jadi waliullah. Hatimul asom ngajina teu sakedeung-kedeung 33 tahun di Saqib Al-Balhi ulama ahli tasawuf waliullah. Ngaguru ka wali muridna jadi wali. Itu hitung anak kari murid maka sok aya bijil careuh dina tina ti hayam sok anak hayam jadi hayam, tara bejana jadi careuh tara. Guruna mursyid, muridna jadi mursyid, jadi waliullah. Tak ulah salah milih guru. Tak nah, gitu. Ulang paya bisa kan? Aing bisa bismillah, guruna lain mursyid. Bismillah lain ti mursyid mah mal aya nuran, tapi lamun berguru ka guru mursyid, bismillah bisa maca bari hate aya ca aya nur Allahan, beda. Nu bismillah ya nur Allah jeung nu bismillah wa nur Allah. Bismillah ya nur Allahan. Jadi bener gara-gara bismillah. Salat jadi hayang, berakat jadi mung. Namun bismillah awah nuran insyaallah bismillah pake nipu. Bener kan? Gara-gara hatena teh bener dakwah nur Allahan. Bismillahna geus winter, maca bismillahna geus hebat make bayati koror, bayati azami ongko. Tapi awah nuran, insya Allah pakai nipu. Reka masjid depan, Bismillahirrahmanirrahim. Wala hebat tetap makhrijul huruf. Tanya orang madog mas, madog jam masjid. Pakai nipu. So kaya lin, istighfar pakai nipu. Namu kaya jijalma, pakai baju top, diigal ongko. Tasbih dicekol, ngamai sameter. Subhanallah. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, cukup buka imah, wah masalah, waliullah, gitu. Di ampihan, jam tilu, jeng segala umur, pakai nipu, istighfarnya sama, jawab awah nuran, tapi lamun bismillah, pakai nur, mamal pun bisa pakai nipu, hari lisan nyebut ke Allah, hari hati tujuan ke makhluk, salah, hari lisan ngajakan balik ke Allah, tapi hatena tujuanna ka makhluk salah nipu eta ngaranna tah gitu pan ari murid mah gelas ari teko guru lamun tina cikop lamun tina teko cikopi bisa cai susu ka dia kana gelas jadi itu guruna bismillahna maju ka santrina ge maju mau bisa buka sapa matak ulah salah milih guru tugas ini. Kedua tong salah milih mitoha. Ajak ngaji wae ka guru mursyid mitoha. Insyaallah jadi hebat. Jalma fakir jadi hebat.
Jalma loba dosa jadi hebat gara-gara ngajina kasah kakak kasih Allah guru mursyid. Jalma loba dosa jadi hebat, jalma bodoh jadi hebat. Kok mun pinter? Entong dihitung deui. Nu pinter duitna loba tulina di dosana seutik. Eta mah komo ieu mah dosa loba belet ongko. Pakir ongko. Tapi lamun ngaguru ka guru mursyid jadi orang hebat. Tu di mana tuh? Imam Syafi'i, Ibnu Hajar, Hatimul Asom. Kadanya bisi ka budak, siama, jang kulantaran bodoh, bahan jadi ajengan tong masantren sekali. Ngaritu aja jeung bapa di dia ulah kan. Nu bodoh ge ujang jig masantren sia. Guru mursyid mah maneh jadi waliullah insyaallah. Bapak tulungan kumana yang kadi hadrat Allah jik pesantren kajen bodoh aing mangi bejati ajengan jadi waliullah nu bodoh yo mah geus bungu bodoh ditinjak kurang mental bahan sia mah jadi waliullah sabab nalar lima kagenep apa lima leungit ya ulah Kang nu bodoh ge bisa jadi hebat gara-gara guruna hebat. Entang mikir bengar fakir. Kebawa bejana jama ka pesantren dianterkeun teu nyawahan gara-gara teu meuli dahar. Piraku ka? Fungsi aya mangi beja kasacan mangi. Fungsi aya isok di Bandung dia budak maot. Balas teu dahar. Ajeunganna subuh, goblok bae aya jeungan. Piraku. Teu nyaheun ka santri. Ya guru mursyid mah nyaah ka santri leuwih nyaah daripada indung bapa ka anakna kan. Bapak menyaah teh kana awakna hungkul, bener kadang-kadang. Kade sia bisi teu kaset euy hayu urang ka salon. Kade maneh baju bisi kurang pantes ku aing urang pepeta. Tapi rohanina budak mahjub, bapana bisa ngomean teu. Kungsi lebaran teu, henteu karep teu aing penting awak maneh kaset teu tembona ku batur. Teu nyaho teh hatena mah ye. Ramijun teu puguh, teu didangdana. Guru mursyid mah awakna dibikanya ah, matak wangi jeung santri, jang tos tuang kaca. Bisincar mentak ka ibu jika dapur ka ditu sia. Nu ditanyakeun da heula kan. Sawab katingali ye, rada alum ye budak teh. Kiceupna beda ye. Kayak gitu kan. Tapi rohanina ge nyaheun, buktina mana? Sok di istighfaran. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, Gusti. Murid abdi ieu nu bodoh, nu langer, nu talenges, nu aya nu talenges sama murid teh. Ieu teh rupa-rupa moga-moga dosana dihampura ku Gusti sadayana. Mung abdi teh Gusti boga santri cilaka. Ari sedengkeun anu ngaduana ka kasih Allah, is'al masita. Matak nu bodoh ge jadi hebat, jadi guru, jadi murid sodik guru mursyid. Kang salah milih guru, sebenarnya bisa jadi hebat saha-saha we kan. Ulah pedah fakir sia mah ujang, bapa maneh fakir tong masantren cicing we di dieu. Ulah. Saboga na we urang pasikeun. Ngan ulah ditincak mentalna. Geus bugu budak teh diberi duitna seutik mentalna ditincak kuna. Jang sia kade ulah sok lenger nya di dieu teh, sing inget jauh sia teh ka bapa. Ulah ketai budak teh pan. Aduh aing hirup jauh di rumah bapak. Ta duit 300 ribu bisi teh nyaho mah bapak teh meunang buburu macul. Lah katai deui budak teh. Mentalna ditincak. Ulah. Tadina mah rek ngadidik supaya ulah hamur duit, tapi salah ngadidik lain kitu sebenarnya. Itu. Maneh teh jauh ti kolot teh. Ta ieu duit bisa sesakna ngan 10 ribu. Tingrek mahi kana ojeg ge balik ting moal atuh ngaleket teh deui budak saminggu teh hayang ngaji curik pikiran bapana bapa aing nepi ka iman teh jeung sabab nya sa duitna ngan 10.000 deui mu ngaji budakna ceurik ge heg inget deui budak teh inget baheula keur nyanyi di sakalopaun balon ku ada 5 rupa-rupa warnanya. Hijau, kuning, kelabu, merah muda, dan biru. Meletus balon hijau, dar hatiku sangat kacau. Padahal boga balon 5, bitu hiji kacau hati. Bitu galunggung maka langer. Kuru nama bitu. Balon 5, bitu hiji, hore, aya 4 deui. Tak, kuru nama gitu kan. Tingsa musuh.
duka saha musolipna itu nyanyian. Ala ditinjak mentalna gedekeun atuh budak jang cicing di dieu sanya sanajan jauh ti indung jeung bapa guru sia teh mursid nyaah batan indung bapa jeung indung batan indung jeung bapa maneh nyaah sok guru maneh mah mursid budak teh aya ganti indung bapa anu leuwih hebat tuh banyak jadi kuat ta duit 300.000 teh bisa mere loba aing teh tong nanyakeun meunang ladang naon sia. Aing syukur di dieun hulu, hulu di dieun syukur. Ridho asal mana cicing di pesantren supaya jadi kekasih Allah. Sing ridho mana pesantren. Mun bisa bapak tulungan engke di hadrat Allah kumanehnya sing ingat. Waduh aing boga tanggung jawab ngaji kudu nyaan sabab kudu nulungan inung bapak nu mere duit. Bulan bejakeun meureng naon ulah. Pokona butuh duit mah bapak mere deui ka maneh. Kajian puasa aing daripada maneh teu kebiayaan matah itu. Ya mah lain duit dipake belanja ku urang budak teu kabagean di pesantren. Kita balik wae jadi sarua kolotna teu mikiran bekal budak, budakna geus ngancam ka kolot bapa dua poe telat nganteuran aing merek balik. Eta mah sarua teu bener eta mah kan. Tah kitu kuduna. Gede hatena budak. Wah, bener. Lain ditincak ya mah. Kadenya ulah salah rumus lah. Tah. Doa teh gara-gara teu diijabah ku Allah teh bisa jadi sabab su'ul adab. Mata kelamun teu dijawab doa tong nagih ka Allah diri anjeun we tagih maneh nu kurang usnul adab nu matak Allah teu mere lain Allah teu tanggung jawab kana ngaijabah doa ud'uni astajib lakum tanggung jawab Allah ngan doa maneh teu kaasup nu ditanggung jawab ku Allah sabab su'ul adab salahkeun diri sorangan ulah nyalahkeun Allah. Nuwantak ahli makrifat mah tahu diri. Tidak gampang serampangan menyalahkan orang lain. Tak gitu kan? Dina ijabahna ge bakal terjadi. Nu ijabahna ihana istidroj jeung ihana teh gara-gara su'ul adab. Ngadoa diijabah bari su'ul adab. Moal nepi kana tingkat maunah jeung karomah komo paling ge dina istidroj sareng ihana tah kitu mata kudu belajar ka ulama nu kumaha dingaranan husnul adab tah husnul adab maknana aya 5 kan tong nanyakeun kitab nalah lila kahiji Iqbalu sirri alal mujib. Eta husnul adab. Nalika ngadu'a madep hati ka Allah. Lain kana ijabah. Lain. Tong mikiran ijabah. Ya hati bener madep ka Allah. Tujuannya. Tak gitu. Mun ngadu'a ingat kana ijabah ka Allah. Poho. Alas hati-hati. Mun ijabah nagek. Istidroj atawa ihana. Mal jadi alus. Maaf. Kedua, tafwid husnul adab. Pasrah ka Allah dina ngadua. Bade ijabah, bade teu ijabah, bade ayeuna, bade isukan. Bade kudat nu dipenta, bade kulian dat nu dipenta. Urang menta beunghar kalau Allah mere pinter ka urang loba ilmu. Eta ijabah bi gairi ilmu matluh. Bisa jadi. Teboga kahayang, teboga pamilih. Pasrah bae kana pengaturan pamilih Allah. Alus mana pamilih urang jeung pamilih Allah? Kisah. Allah milih bari terangkan akibatul umur. Orang milih bari teu nyaho kana akibatul umur. Ya Allah beunghargeun abdi. Di mana anjeun boga yakin lamun beunghar bakal leuwih alus hirup anjeun? Cisokan.
Tanya nu benghar beki ngaco hirup naman. Nepi ka pamajikan hayang ganti salaki. Guru, rek eureun rumah tangga kunaon salaki loba ting duit. Kunaon kitu eta geus loba duit, langka bali. Asa meninggal yang bare eta cenah keur teu boga duit. Mana hanya kaleun kan. Eta dunyana kunaon mata kitu teu barokah. Mata kulah payanengan dunia, dunia itu mau barokah ke dunia. Mal jadi siksa ka urang. Ilmu ge ulah paya ilmu ka. Ulah paya pinter, ya ulah paya bisa. Sal bisa we pinter, ulah. Aya nu pinter iblis jadi laknat ku Allah. Ari teu barokah mah ilmuna, leres kan. Ilmu anu manfaat, rezeki anu berkah. Lamun ilmu teu manfaat jadi siksa iblis ge. Teu hanyat-hanyat ti neraka gara-gara naon? Gara-gara ilmu teu manfaat. Gitu kan. Harta teu barokah, teu matak ngadatangkeun kaalusan. Jadi hijab. Mimitina harta jadi hijab nu teu berkah kana ngaji kan. Prontal geus ngajina ini mah langsung kan. Di dinding kelir akang teu hudang-hudang diusapan teu da ditoyok ka paksa. Teu dekeun gudang. Gitu. Itu kan harta teu barokah pangheulana matak goreng hate embung ngaji geus kitu kan ngaji daek ngan hate teu ikhlas ka hijab ku harta nu teu berkah awas kan tong nyakeun kitabna nya geus langsung lah percaya we geus ulah kukeneangan kitabna engko pas dibaca we heuh geus puguh maca kitabna hese. Nu tereh we geus ngaji mah kan. Lamun aya jalan ringkes keur naon neangan jalan nu jauh, bener kan? Muter ke Bandung kali itu ke Pantura heula, oh lila batur geus dua poe ting di dieu ka Kardasang ieu. Jalan deket we. Satu kudu ulah neangan jalan nu jauh. Nu paham kana jalan nu deket teh guru mursyid. Nu lain mursyid mah moal apalan jalan nu deket kan. Dina tarekat ge ari anu teu pati paham mah. Belot cak kudu salat heula 1000 rakaat sabeuting. Jaba kudu geus teu beuki kejo. Mana? Jauh-jauh teuing. Imam Junaid Al-Baghdadi mah. Sora anjeunanana. Aqrabut turuki ilayya indana nafyul wujud. Oh. Eta nu paling gampang. Jalan ka Allah nupang deket-deketna eta keur maju dulu ilayya indana ka aing padahal mah Imam Junaid Al-Baghdadi hakikatna cik Allah lamun jalma sasaluran keur maju kan hakikatna Allah cik Allah hei para muridin nu hayang usul ka aing jalan pang deket-deketna ka kuring jeung pang gampangna naon kari ulah nekadkeun hate makhluk wujud nu wujud Allah hungkul salian Allah adamun mahdun wujud karena diwujudkeun hirup karena dihirupkeun bisa karena dibisakeun mana nu boga makhluk aya teh ya matak aya pepatah orang bijak kamu sekalian di dunia cuman tamu semua yang dimiliki oleh kamu itu cuman titipan nu sakitu. Jadi urang pinter lain urang boga pinter. Nu Allah pinter teh ngan dititipkeun ka urang. Harta titipan, kapinteran titipan. Aya nu urang gaya. Teu aya, lamun teu diakun urang pas tukang parkir. Mobilna 30 seger hebat ada. Mobil aing 30. Da apal nu matur ka beo ge. Ka urang ge tinggal ngurus nu dibikeun ku Allah sing alus. Engke benang buruhan ti Allah. Orang-orang bijak mah Kang. Saral saya hirupna sabab apal jalan nu ringkes urang mah hayang bagja dunia akhirat kudu beunghar heula wah ripuh di koromo brom bae catetan beunghar dagang terikeun payu eh kumaha beunghar atuh mah bagja kudu pinter heula belot eta mah Kang teu kudu beunghar heula teu kudu pinter heula itu hayang bagja dunia akhirat tilu syaratna ngaji ka guru mursyid sing ikhlas guru namur sir ngajina
lah salirana bersih tina haram jeung subhat, selesai urusan. Ciso kudu riweulan teu. Kari tong didahar barang haram mah, tong dipake barang haram, tong dicieudikeun tempat barang haram. Nu dituang halal, nu dipake halal, nu dicicingan halal. Guru mursid ikhlas ngaji, selesai nepi ka Allah. Di mana geus dijamin ku Allah? Selesai urusan. Kenapa sama terbuka motor ge? Sebab unggal ngaji tumpak motor sebetulan. Patur nu meulina, nu majegan, anu ngagarasian, anu ngamandian, nu tumpak maneh. Pangeureunna deui. Pangeunaeunna ngan eta nafsu teu betaheun. Atuh da aing unggal tumpak tumpak batur we motor teh. Hayang nu sorangan tah eta nafsu. Hayang nu sorangan bungkuri weh kudu majegan, bener kan? Ieu mah kur tumpak si ieu tetangga teu nyampeur ganti aya nu nyampeur. Eta dijamin ku Allah ngaranna. Bener kan? Gimana kasih dijamin ku Allah selesai urusan. Teu kudu belok-belok. Rumus hayang benghar, hayang loba kaalusan, lancar urusan. Gampang orang bijak mah kan. Ahli-ahli Allah mah. Kamu berbuat baiklah kepada siapapun. Niscaya kebaikan akan datang kepadamu dari arah manapun. Coba. Teka pikir kurang itu. Hayang loba nu alarus datang nyeun ka alusan ka sahawae jalma tong dipikiran. Kami toha rek ka tatangga rek ka sahawae pokona jalma teh kajal kabeh jalma alus. Cek bahasa lain, kalau kamu hidup mau beruntung, jadilah orang keberuntungan orang lain. Kapaham teh? Can kapahamnya ngawulang deui. Jadilah orang keberuntungan orang lain. Batur teh pangijeng urang ngarasa untung, mitoha boga minantu urang, cek mitoha aing untung boga minantu maneh. Cek pamajikan untung Kang abdi boga salaki akang. Lain ngarasa rugi. Aing teh rugi boga salaki maneh teh ngan ribu we aing. Teu pernah mereka alusan. Sok, kudu ngarasa untung. Anak ngajadikeun ngarasa untung sama boga bapak urang. Tatangga ngarasa untung boga tatangga urang. Inung bapak ngarasa untung boga anak urang. Eta nu hebat mah kan. Eta orang hebat. Orang hebat teh hiji inung bapak nu saleh. Kadua guru mursid. Katilu jalma bodo getol ngaji ka guru mursid bari ikhlas orang hebat. Jalma benghar pinter syukur, jalma fakir kuat sobar, jalma tobat tina dosa. Eta orang hebat. Mau ditinggali latar belakang, moal kan? Jadi kudu paham orang hebat. Jadi lamun orang hayang jadi orang hebat, kudu kenal orang hebat. Tulu jadikan guru orang indung bapak di guruan. Guru mursid di guruan, ya orang hebat. Jalma tobat tina dosa, orang hebat. Jalma mujahadatu nafsi, orang hebat. Can bener tapi kermerangan nafsu, sangkan dina bener ikhlas. Eta orang hebat, sana jan-can jadi hebat. Tapi geus masuk ka wilayah orang hebat kan. Jadi lain jalma nu pinter, getol amal, ikhlas, lain gitu hungkul orang hebat. Nu bodoh keur ngaos ikhlas ge ka guru mursid hebat. Ku Allah rek dijadikeun jalma pinter. Cing kuring datang ke perusahaan. Di antara manajer teh aya nu laporan. Naon, Pak? Samemeh ngaos ya di perusahaan. Karyawan aya 500. Naon, Pak Jungan? Abdi teh ngan bisa salah we digawe teh kudulungan. Sok kapung hayang bijil itu. Salah cing teh disalahkeun mah kudu atoh. Urang teh rek pinter karena kasalahan kapanggih ku batur. Tuluy belajar tina kasalahan, nu hebat mah lain teu salah, nu belajar tina kasalahan, menyadari kesalahan lalu belajar, eta nu hebat mah. Lain jalma teu salah, salah cing teh. Saha jalma teu salah sih sok. Waduh, tuh cenah nya
Ari geus papangi jeung paajengan, hate jadi reug-reug deui. Moal tulus bijil, moal jeuleun. Atoh disalahkeun ku nulungan, ku nulung. Ulah bener disebut salah disebut bener atoh salah eta beleguk jeung. Moal pinter-pinter cing. Matur ngahajak santri maca kitab, ajengan ingat maca kitab bisi salah ye. Ngaja salah suka jengah atau sok heuleun disalahkeun atau keun santri. Sebab ikhlas ngajina. Berarti nu digawe teu ikhlas kudulungan disalahkeun kohol eta teu ikhlas. Ya cek ba'dul hukama ahli-ahli Allah hirup gagal gara-gara hate teu ikhlas. Cokan. Ikhlas keun hate. Ngan ikhlasnya teu gampang. Modal ikhlas naon? Ma'rifat ka'al. Matak Ibnu Ruslan panghelanan wajib ka manusia ma'rifat. Geus ma'rifat ikhlas dina amal. Ikhlas dina amal boro-boro gede. Leutik ge ari ikhlas mah gede paedahna. Banyak amal yang kecil dibesarkan oleh niat. Niat besar teh niat karena sang maha besar Allah. Niat tujuan ka makhluk dina amal, tujuan kecil. Tujuan ke Allah, tujuan besar. Amal kecil jadi besar gara-gara niat besar. Tuh. Tapi banyak amal yang besar dikecilkan oleh niat. Karena teu ikhlas jadi eueuh paedahna. Saharul uyuni li ghairi wajhika batilun. Hudangna panon lamun teu karana Gusti batal paedahna. Ibadah mun teu ikhlas batal ganjaran nana. Lamun batal ganjaran hitung-hitung tangkal jeruk mah hejo lemok tapi teu buahan. Boga duit mah. Moal tah kitu kan. Rugi jadina. Tukang ngawuruk puluhan tahun ngawuruk di 7.000 santri tapi gara-gara teu ikhlas teu asup ka surga ladang ngawuruk 20 tahun. 70 tahun. Sholat ngaduk-duk kiamulel 1000 rakaat tantaran teu ikhlas teu asup ka surga. Nu beunghar sedekah getol tapi teu dekeun beunghar gara-gara sedekahna teu ikhlas. Padahal sedekah matak beunghar. Tinggal gampang ulah eudeun sedekah hate dangdanan sina ikhlas. Tah kitu kan. Rasul sasauran istanzilur rizqo bis sedekah. Menta turun rezeki mah ku sedekah. Jalma getol sedekah hakikatna menta rezeki deui ka Allah. Eta teh sedekah teh. Tekudu ya Allah pamarin rezeki tamihan deui abdi tekudu sedekah teh menta ditambahan rezeki hakikatna saur rasul sanggup nyalahkeun rasul mah ulah sing kasih guring kan. Gampang ngajawabna geuning ajengan ing getol sedekah teh beungar-beungar gampang ajengan ngajawabna ente hate teu ikhlas sedekah ieu belajar ikhlas kuduna. Ikhlas teh Kang, ikhtilaf para ulama 11 perbedaan makrifat ikhlas. 11 mah lieur mikirna tilu we. Ikhlas dibagi tilu, ikhlas abidin, ikhlas muhibin, ikhlas aridin. Belajar ikhlas urang balik kanji teh bisa ikhlas balik teh tuh. Ulah wae naik ka perguruan tinggi, ikhlas mah heula we Kang. Urang ge sakola PAUD heula baheula. Ayeuna profesor teh ikhlas abidin. Ibadah hayang surga mung ka neraka. Ikhlas ge abidin mah. Kan wae, aduh aing sia disiksa salat ah, kajen teuing. Penting salat daripada teu salat. Salat teh kajen can bisa ikhlas. Lamun orang ibadah can bisa ikhlas. Geus aya nur Allah, nur intibah disebut. Nyari intibah teh hudang kan. Eta nur intibah. Engke ku Allah ditaikeun. Bae lagi urang salat pernah dicepret bapalin. Jang ku burupat buru-buru salat. Ari ayeuna mah mun pamajikan nyaram salat, meureun ditolak mah bener kan. Bae lama dipaksa ku bapa salat teh. Ayeuna mah geus aya nur di urangna. Salat teh jadi ngarasa kewajiban ti Allah. Wah, beda deui geus mikirna teu kuas baheula. Cian teu diberi duit jajan ku bapa. Heuh, beda deui. Da bari tukeur budak aya nu geus sakola. Ngan kade ulah saumur-umur budak ka ulah. Taek darajatna taekeun. Taroki. Ikhlas muhibin. Ikhlas muhibin mah teu boga tujuan.
ngagungkeun Allah wae ibadah teh geus. Allah agung, marentah ka urang salat, ngagungkeun nu agung, salat, ngagungkeun Allah. Ijlalan wa ta'ziman bi annahu akhlul lidalika. Eta ikhlas muhibbin geus naik deui. Teu mikiran surga, teu mikiran neraka. Tah kitu teu moga. Jadi lamun aya kene dina sirah urang surga neraka, teh eta ambidin. Lamun geus leungit surga neraka, tujuanna ngagungkeun Allah, muhibbin. Ieu disebut dinisbatkeun ka Siti Rabi'ah Adawiyah. Sabab Siti Rabi'ah Adawiyah teh ikhlas dina ibadahna, ikhlasna ikhlas muhibbin nu kasohorna. Padahal mah geus nepi ka ikhlas mahmubin. Ngan kasohorna keur waktu eta. Balasieun ku Allah. Namun urang lebet ka bumina Siti Rabi'ah Adawiyah, isuk-isuk bakal aya cai awur-awuran gigireun sajadahna teh kan. Tangtu nyangka tilas wudu. Padahal mah lain. Cisoca Rabi'ah Adawiyah urut peuting tobat ka Allah tina dosa. Oh, batur mah kan. Tobatna geus kitu. Mataku Kanjeng Nabi disaurkeun di surga tujuh golongan. Kahiji jalma nonoman getol tobat ka pangeran. Aya diserat dina eta. Tak dibacakeun ke supaya direnungkeun ku hate maca selawat teh lati dieuna. Sakitu kan. Tujuh golongan di surga, ieu kucingkuring dijelaskeun ngaran bapa teh paham. Ke geus ka bumi teh mikir, ai aya eueuh. Dina tujuh mun eueuh bawa ka surga aing. Jadi paham. Kahiji jalma nonoman getol tobat ka pangeran. Tah, budak ngora jalma nonoman teh. Aki-aki mah teu kaasup. Nah, budak ngora ya. Budak ngora batur jam 3 ka karabalik teh sulit. Ieu mah keur kiam mulel, ingak-ingak ceurik di juru masjid. Batur ti berat sare maneh mah teurikeun sare. Lantaran naon? Sieun dosa teu dihampura ku Allah ceurik budak ngora padahal mah eta ahli surga. Cik Kanjeng Rasul. Sok tingali dina nadometa. Nu kadua naon, Kang? Jalma bere han sedekah teu ditem geus di sedekah ikhlas jalma tukang sedekah ikhlas ahli surga. Nah kitu kan sedekah mah teu kudu ku artos wae ku ilmu bisa leres kan ya asal nyeun ka alusan wae pokona mah ka papada jalma urang bari hate ikhlas. Aduh sedekah ge eta eueuh nu kadua katilu. Katilu kumaha cenah eta kan? Salat duha di dawam. Katiluna unggal poe salat duha di dawamkeun. Aduh boro-boro duha subuh ge kabeurangan wae. Teu kaasup keneh wae. Kaopat juga, kaopat Kang. Itu opat nu leungit hartana direken leuwih hampangna. Tiba taninggal kenana sakali berjamaahna. Tuh Pak. Meningkene kalengitan harta daripada tinggalin sholat berjamaah. Rugi ya teh. Tak itu. Eta aya can aya keneh wae. Cikalimah juga kalimah ya. Ari anu kalimana jalma ngocor cisocana. Banget sieun ku pangeran dosa leutik ditobatan. Tapi aki-aki asup ieu mah. Sahaya. Sahaya ya nu sok kocor cisoca sieun ku Allah sehingga dosa leutik ya ditobatan. Eta ahli surga si Rasul. Kalimat. Kagenep. Ari anu kagenepna resep ngariung ulama. Saha atuh Kang? Ahli hadir dina pangaosan bari ikhlas guruna mursyid. Tah eta bukan genep. Resep ngariung ulama ngadangukeun pituturna malar bagja akhiratna. Tah eta. Geus dina dongkeun. Akhirna geus sora katujuh. Itu katujuh nu ari ikhlasna dina tadarus Qur'anna. Cina renyupri ilmuna kaguru mursyid makomna. Jalma nu amal dinu genep nepi ka tujuh. Guruna mursyid. Tangtu dina amalna ikhlas. Kitu kan hakikatna mah ahli surga. Oh, kan. Kurang tinggal uih ka bumi engke ngahuleng.
kalam ka mana aing asli. Kabojo urang tah neng. Tujuh golongan cik Nabi di surga. Cik, ente asup ka mana ya kir-kir. Kabudak, tar sebudak oge jang hayang ka surga. Bejanan cek Rasul teh tujuh golongan. Ieu mana aya wae dina tujuh ieu. Aya-aya salah sahijina nu tujuh atuh. Heueuh Pak, wah sia kudu ngaji deui ka guru sing bener. Sangkan aya hiji we atuh. Teu aya tujuh, komal mun tujuanna aya mah kabeh. Harus kacida. Tah kitu wae. Eta diauskeun shalawatna. Shalawatna sallallahu wasallama ala Nabi Sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Tah kitu. Oke, selamat teman. Pandirilah. Tulikan tadi itu lima. Can kacatat. Katilu. Li idharil ubudiyah. Nembongkan sifat keabdian. Ngadu'a teka. Artinya naon. Ibadah ku ngadu'a. Ku nyuhunkan. Tosu segitu. Ikhlaskan. Entong karena yang ijabah. Entong. Ijabah lain Allah. Ka Allah keun wae urang mah. Karena ibadah ka Gusti, jadi Gusti abdi Gusti ijabah rek terus mentah. Ya mah geus dibere, orang ngaduan. Geus dibere terus mentah. Da abdi mah ibadah ku ngadua lain karena nu dipenta. Lamun karena ijabah engke geus ijabah orang ngaduana. Kitu kitu Pan. Matak aya dalil ikhlas, aya dalil sampurna akal, aya dalil tawadhu. Adalu dalilin ala kamali aklihi. Tanda nupang kuat-kuatna, dalil nupang kuat-kuatna. Pikeun jalma sampurna akal. Naon? Tara ngahinakeun batur. Ah, eta kan. Jadi lamun urang ngahinakeun komo kami toha. Eta teh kurang akal. Aku kurang, pak majikan dihinakeun kurang akal. Batur kena-kena sana pun ilmu dihinakeun kurang akal. Namun jalma sampurna akal mah. Namun marifat ka Allah mah ngarasa hebat. Urang bisa dibisakeun, hirup dihirupkeun, kuat dikuatkeun. Aya nu urang kaya. Teu aya. Ari urang namu ka imah batur aya nu urangan mah. Mata kamu sekalian hanya bertamu. Apapun yang kamu miliki hanya titipan. Titipan boga imah manurang. Mepe motornya itu langsung kan urang. Itu urang namu jadi tamu Allah. Nu boga dunya nitipkeun perkara nu aya di urang, lain nu urang, nu Allah kabeh oke. Mantak di mana rek nasurukeun, rek ngagunakeun, naruskeun heula ka Allah. Gusti duit abdi 100.000 rek dipake beli baso ku abdi. Moal moal bendu Gusti kira-kira teu dah. Tanyakeun heula, bebeja heula ka Allah. Osok ke beja tara. Tara jang diserut. Apal-apal disubuh wengke. Can iling ke Allah na geban. Bebeja hula kang. Nu husnul adab. Nu Allah. Ya. Ke Allah ngejawab. Aku mah tujuan sia. Meli basok reka mana. Gara-gara candahar rek ngaji. Oh, alus aing rido. Lamun sia rek maling doma mah aing rido. Hayang jag-jag maling domba asal 5 jadi 10 gara-gara ngadahan baso terido aing jeung Allah. Oh kan. Tanya keneula ka Allah. Jadi selalu bertanya ka Allah. Eta jalma nu makrifat. Ya mun jang ge kumaha yang urang duit aing tah eta nu salah kumaha aing. Mentak lamun geus boga duit mikirna lin ka mana nu leuwih manfaat ngagunakeunana tapi hayang naon aing tah eta. Rek bentuk tangan, rek hentai jeng Allah, penting aing hayang, langsung wae. Itu, dipigawai kurang. Ta, eta. Jadi wae, teberkah. Duitnya jadi siksa, kerulang. Sebab dipakai ngalajur, nafsu. Sing ingatkan. Hartina tuh bisa syukur nih, matak jalma juhud. Maka, pinter milih mana nu lebih manfaat. Jeng jalma juhud mah, lebih dulu memberikan manfaat. Urang jeung istri tongadagoan istri alus ka urang, aing umum ka piheulaan gawe hade ku pamajikan. Kudu uing heula ka pamajikan daripada pamajikan ka uing. Gede mana alus pamajikan ka urang jeung urang ka umum ka piheulaan gede ku pamajikan. Ta eta fastabiqul khairat ngaranna.
diperintah ku Allah untuk bersaing. Maka kita harus punya daya saing. Ya mah, jangan ma sanggup bersaing, sanggup. Tapi tidak punya daya saing, kalah terus. Itu. Al khair ma alain al hasan. Al hasan bagus, tapi al khair yang terbaik di kalangan yang baik. Orang yang berada di atas piramida, batur jadi jalma benghar, aing ge benghar, tapi aing mah hayang benghar anu hebat ceuk Allah sehingga nu balaleunghar eueuh nu bisa amal soleh kuas aing. Tah kitu kuduna mah ka. Urang jadi kiai, aing jadi kiai, batur ge loba jadi kiai, tapi aing mah yang jadi kiai nu ceuk Allah terbaik. Mana nu teu bisaeun kiai nu loba kuas aing. Lah kami kira tadi nya kan. Boga santri mikiran untungnya di santri, aing untung naon di santri, asa wae untung na ieu teh. Eureun wae kitu aing ganti jadi tukang kredit ke Cikampek. Balap jeung santri, santri datang sok paheula-heula jeung kuring nyeun ka alusan. Pagede-gede paheula-heula, tak kitu nu bener mah kan. Mung aing kapiheulaan nyeun ka alusan ku santri. Mung kapiheulaan gedena ka alusan ku santri. Nu matak jalma anu pas tabiqul khairat kiai teh jadi idola santri. Taat ka guru lain karena takut. Kalau guru ditakuti oleh santri, santrinya taat kepada guru, itu guru gagal namanya kan. Nu hebat mah guru diidolakeun ku santri. Aing hayang hirup seperti guru, hebat guru aing. Eta kiai nu aya di atas piramida nu teu bisaeun nu loba mah batur. Lain rek meangan manfaat di santri, tapi aing hayang leuwih gede daripada kaalusan santri. Nah, gitu kan. Natak sok balap cung aing jang, mane datang ke pesantren, aing nu nyieun pesantren, palawa-lawa nyieun kaalusan jeung mane. Balap kuduna siap. Urang jeung budak sok balap. Tara dinya. Jang di sekolah, geus sakola luhur sia boga ijazah digawe. Engke geus digawe boga duit ka aing mere. Beda. Ayang jadi bapak, batur geloba nu jadi bapak, tapi aing mah yang jadi bapak yang terbaik. Bapak mana mah hebat tuh, bapak aing tuh cebatur yang terbaik. Urang jadi suami, sebab lalaki, batur kejarani suami lalaki, tapi aing hayang jadi suami yang terbaik. Sehingga cupa majukan batur, wah salaki mana yang bapak hebat. Nah, awan misalkan suami kuas urang, nyen kealusan anak ke pemajikan. Gitu kan, pas tabiqul khairat teh. Ya teh lu baca pas tabiqul khairat make bayat ajami bayat koror. Ari kaalusan ngadaguan batur. Orang zuhud lebih dulu memberikan manfaat kepada orang lain. Ulah eleh kumitoha nyen kaalusan. Bener kan? Pangluruskeun pamajikan aing ngurus naon kumitoha ya. Itu ulah atoh we menang kaalusan ti batur. Ulah nalangsa batur nyen kaalusan ka urang ari aing nyen kaalusan naon ka maneh tah kitu na hebat kan fastabiqul khair. Harus punya daya saing. Kalau mau punya daya saing, berguru ka guru mursyid, sebab guru anu hebat guru mursyid. Tuh rumusna kitu kan. Aya ramyang-ramyang anu mah hirup teh mau mikiran hayang beungar wae moal. So nah kitu sing ingat tuh tadi kan. Nyeun kasayan sing ikhlas kasaha wae engke kaalusan datang ti mana wae tos kitu ti luhur datang kaalusan ti gigir datang kaalusan ti hareup datang kaalusan ka mana-mana meunang kaalusan sabab si eta gawena nyeun kaalusan kasaha wae. Berbuat baiklah kamu kepada siapapun niscaya kamu akan mendapatkan kebaikan dari arah manapun. Jangan kau risaukan harta yang tidak kau miliki. Yang harus kau risaukan nikmat yang tidak kau syukuri. Oh kan. Hebatnya orang bijak tuh ngante kepangi ku akan teteh kateranganana kan. Aya lemah geus kapahamnya, geus kapaham. Tong mikiran duit can datang, kumaha aing carana? Sangkan duit beuki loba nya. Salah mikir. Nikmat tu geus aya syukuran keku Allah dibere leuwih loba eta rumus sakitu deukeutna. Maka pepatah orang bijak begitu kan. Jangan kau risaukan harta yang tidak kau miliki. Tapi yang harus kau risaukan nikmat yang tidak kau syukuri.
nikmat tu geus aya teu disyukuran dicabut deui ku Allah. Rek mika melang nontong harta batur teu datang ka urang, harta urang geus aya sia dicokot deui kitu kudu lemah Kang, gara-gara teu syukur nikmat. Mal dibalikan deui geus direkam pan. Tulis na panto sing gede hirup hayang benghar nikmat nu geus aya syukuran kurang ditamahan nikmat entong mikiran tamah deui nikmat tapi syukuran henteu kalah dicabut deui ku Allah. Eta mah rumus kapitalis begitu mah kan rumus agamis lain kitu. Metak slogan-slogan ahli Allah teh kudu dibaca kurang. Cintailah siapapun dia, kalau tidak bisa jangan menyakitinya. Ya mau boro-boro tatangga mito hage nyerieun urang. Pamajikan tukang nyusuan budak urang nyerieun urang. Rek kumaha tuh? Bahagiakan siapapun dia, kalau tidak bisa jangan merugikannya. Itu atuh Kang. Waduh, teu kudu maca kitab, maca eta ge wah nyata jadi orang hebat, bener Kang? Tah, mata eta kajian makrifatullah teh Kang, teu kudu putar-putar hayang bagja mah. Geus ditulis di dieu. Syaratna aya 3 ceuk ulama kahiji boga guru murid ngaosna sing ieu las ka 3 bersihkeun diri tina haram jeung subhat jadi kakasih Allah. Geus kitu kan. Aya deui rumus nu deukeut calian ti eta. Eta rumus hirup mah Kang, entong mikiran geus bugo turunan beungar mikiran beungar. Oh, turunan pinter, mikiran pinter, tahu diri we Kang. Nu penting mah rek loba dosa, rek belet, rek fakir, komo nu seutik dosa, komo anu pinter, komo nu beunghar, berguru ka guru mursyid selesai urusan. Sok Kang. Nu atuh ku abdi diserat di dinya. Ya teh ngaran diaos ku bapak-bapak memeh kulam direnungkeun. Ah nyanya ulah mikiran duit anu can datang ka mana neangan duit entong mikiran mah kudu kumaha syukur karena nikmat nu geus dipasikeun ku Allah. Ingat katakan jangan kau risaukan harta yang tidak kau miliki, yang kamu harus risaukan nikmat yang tidak kau syukuri dicabut deui ku Allah. Rek melang mah nikmat teu disyukuran dicabut deui. Harta nu can datang mah asal syukur nikmat daratang leuwih loba kan. La in syakartum la azidan. Kalimat nu bieu teh meunang nyontek tina Al-Qur'an la in syakartum la azidan nakum. Kan teu aing teu make basa Qur'an. Jadi bahasa orang bijak. Sok. Shalawat we maca Qur'an mah urang sok pasolengkra teu apal sifatul huruf, mahorij teu pati apal maca 3 ayat ge ngesang daleta pasolengkra itu. Rek ngucapkeun Qur'an. Geus we shalawat teu pati loba bahasana. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sok dibuka Kak. Shalawat menjunjung tinggi perintah Allah. Satu. Saur Allah sallu alaihi wa sallimu tas. Kedua memberikan hak Rasul. Shalawat hak Rasul. Nukatilu mendapatkan syafaat Rasul. Nuka opat ditinggikan derajatnya. Anu kalima lancar urusan hasil pamaksudan gara-gara sholawat ikhlas ka Kanjeng Rasul. Sholawat dibarengan ku hate cinta ka Kanjeng Rasul. Hakikat cinta nuturkeun ajaran Kanjeng Rasul. Kajen loba kariweuh urang waktu na ngaos-ngaos sabab ngaji teh ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tah kitu Kang. Shalawat teh Kang. Maca Quran teu pati paham, shalawat mah rada gampang. Ieu teh diaoskeun betna teh ku abdi ngarah sering shalawatna. Da pun pulang anting shalawat eta we besok bosan panya. Nah, jadi sifatan jalma sok bosen, matak digonta-ganti. Sunda naheula shalawat deui kitu. Nah, kitu Kang, sing ikhlasnya sarengan ku cinta ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lamun shalawat teu aya khususiatna karena kesalahanana teu bareng jeung cinta,
ka Rasulullah, tuturkeun ajaran Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tah kitu. Mutawi panelah sing geureuh. Ieu di mana-mana tiap pangawasan. Pangawasan sing geureuh jadi 45 nambahan deui di Tasik ieu mah. Di Kiai Miftah Fauzi. Sok aya rusuk pidato Miftah Fauzi tah di pesantrenna di Aosena. Engke di gobras nambahan deui di pengusaha. Loba duitna. Jadi teruas lamun aya 1000 urang geu hadir. Teruas. Sabab warisan bojona hungkul 10 miliar meunang. Kakara tiba panak cantik indungna. Rea duitnya kah. Nah gitu. Moga-moga bising barokah. Amin. Kah. Yang ngawas mah masalah. Boga dunia dipake ngawas. Panghela-helana cek tadi dunia itu barokah. Jadi hijab karena ngawas. Kade sing hati-hati. Mun sanggis beki benghar, beki mungaji, hati-hati. Ya dunia bakal jadi laknat urang. Na'udzubillahi min dalika. Bismillahirrahmanirrahim. Engke abdi maoskeun sundana bapak-bapak shalawatna. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Salam. Sallallahu wa sallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Rahmat salam mugi tetap salamina kana bina kula wargi sahabatna sareng sadaya umatna. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Mun anjeun ngarepkeun bagja dunia sareng akhiratna disaulkeun ku ulama syaratna tilu warnana. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Kahiji nyupri ilmuna kudu ka guru mursyidna. Kaduana salamina sing ikhlas dina niyata. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Ari anu katiluna kudu bersih salirana tina haram jeung subhatna hingga usul ibadana. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina
ajmaina. Kangjeng Nabi ngadawuhkeun di surga tujuh golongan, kahiji jalma noloman getol tobat ka pangeran. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Kadua jalma berehan sodakoh teditem bongken, katiluna unggal dinten sholat duha didawamken. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Opat nu leungit hartana direkan leuwih hampangna, tiba taninggal keunana sakali berjamaana. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sok tarawani ninggalkan berjamaah, hilang gengken sana janlo wakariwe sabab isinku pangeran. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Ari anu kalimana jalmi ngocor cisocana, banget sieun ku pangeran dosa letih ditaubatan. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Ari anu kaganapna resep ngari ulama, ngadangukeun pituturna malar bagja akhiratna. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Katujuh nu ari ikhlasna dina tadarus Qur'ana, sinaran nyuf rihel muna ka guru mursyid maqamna. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa
alina dina poe kiamana Allah bakal ngumpul kena kajal manu sok sholatna rarai natilu warnana sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina kahiji kawas bentangna kadua kawas bulana tilulir pa non poena dina pada moncolongna sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina malaikat tehna rosna kanu sapertos bentangna amal naon di dunyana nu aranjeun nihilampana sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina aranjeuna ngawalerna kamalak anuna rosna dimana uping adana beberesi jeng wuduna sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina malaikatena rosna ka'anu kawas bulana amal naon di dunyana nu aranjeun milampana sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina aranjeuna ngawalerna kamalak anuna rosna dimana nguping adana parantos gaduh abadasna sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina malaikatena rosna kanu lirpanon poena amal naon di dunyana nu aranjeun milampana sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina
aranjeuna ngawalerna kamalak anu nangrosna di mana nguping adana atos aya di masjidna. Sallallahu wasallam ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sakiduka kami umukni dianyuk ku abdi kabur serah gitu. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.